Sabala. Pun sampun wahapun manawi tatamu saha bela rumawas wa alalada antosan sakada bala wa menut kasang sejang ngebarkan bewara kasakum nabala reapun sampoy wah ngebarkan sumping hatra ngalabri bergeding ngeraramekan beralmi yang ngerapapakan berpayung ngerabukakan berpayung ngerabukakan gara buka sihan. Teu aya receh-receh acan? Teu aya. Teu aya. Aduh, Gusti. Punten sakata kalau bakal dipotong ka babade salam. Oh, sok mah enggak. Tapi kaheula. Cok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Alhamdulillah. Ya teh. Tadi teh tos di kunaon? Tos di istrenan. Istrenan. Mohon. Aa sarang teteh tos. Aa sarang teteh saha eta teh namina teh? Aa Galih sarang Aa Teteh Ratna gitu. Aa Galih teteh? Teteh Ratna. Aduh meni alus. Oh. Aduh. Ni cocok itu panganan. Cocok. Abah mana pasangan Abah? Pasangan Abah teh nuju sakit. Tong, oh gitu. Tong sedihnya banyak. Mohon. Oh. Nya tuh kayak mendak di nu anyar. Mungkin mungkin di dia mendak di nu anyar. Nah, gitu. Aduh, dak tos aya calon tuh di ditu granu aralus. Mana cik? Tunjuk hiji bah, tunjuk hiji nu mana? Tuh, anu di pikara sapu Abah nu mana sakit. Tunjuk hiji. Di mana ya? Tadi aya oh di ditu anu jaga tamu. Aduh. Milih-milih ya sabar ya. Tamu. Gusti nu agung. Mohon. Ya, aduh. Sok kumaha Abah bade kumaha Abah teh? Ya teh. Bilih lami teuing waktosna urang ajengkeun kana acara nu salajengna. Mangga musik. Ayo. Ah.
Cuma enggak AATT calik.